Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormat Bapak Dewan Provinsi Kang Edi. Yang dihormat aparatur Desa Ciroyom anu diwakili oleh sekretnya. Oke, rekan-rekan para PD sareng pengurus Partai Golkar Kecamatan Cipeuneuy nu kudu sing kuring dipihormat. Oke, masyarakat sareng jajaran Ansor anu kudu kuring dipihormat. Kadi ngahaturkeun nuhun ka bapak-bapak sareng ibu-ibu anu tos tumping kana pangulaman padewan. Anu taya sanes padewan dongkap ka teteh bade nyuhunkeun aspirasi-aspirasi ti masyarakat kanggo diusulkeun ka mantenna. Margi tos kawajiban mantenna ngadongkapan anu kamari panginten ngadukung anjeunna nya percanten abdi kasadayana 100% anu aya di dieu ngadukung Kang Edi. Nyebunya banyak. Mudah-mudahan atuh selanjutnya anu kapayuna oge mudah-mudahan Kang Edi janten amanah, janten dewana Kang Edi ting tiasa nyandak aspirasi ka masyarakat pribados umumna Desa Ciroyom khususna Kecamatan Cipeuneuy leuwih khususna di panginten kanggo Bandung Barat. Margi komite provinsi mah dipilihna ku masyarakat Bandung Barat sa Kabupaten Bandung Barat. Nasti PDIP hiji, di Gerindra hiji, panginten nasti di PKS hiji. Alhamdulillah hiji partai hiji dewan hiji partai daya dua nya ketomi di provinsi mah adil hiji ewang itu kan opat untuk periogikeun anak. Kan ku dewan di provinsi tipayun-tipayun mah Bandung Barat teh tegaduh dewan di provinsi teh di partai Golkar mah. Ya alhamdulillah panginten di partai Golkar tos janten janten dewan di provinsi mudah-mudahan naon aspirasi teh di biasa di sana ka urang anu aya di Cipeuneuy khususnya anu di Ciroyom. Panginten tadi tos aya pamitah panginten nya Kang Dewan di nu pilih ka di Ciroyom. Kekerasan pengintan abdi jadi di masyarakat masyarakat Ciroyom sareng deui tadi nya eta mah kadah dikabul we Kang Edi tuh ulah dipogokan na eta pamintan di teteh ya mah abdi mah nyuhunkeun Kang Edi nya mudah-mudahan gitu tetap katuk pisan gitu Kang Ciroyom amin sadayana ya Allah ya rabbal alamin. Yang khususnya deui Kang Edi abdi bade usul khusus KPK itu deui kamu masyarakat di kabupaten susah, di provinsi susah, di pusat ge aya mah rada susah program luktur ka daerah teh. Kapunan masalah nanya. Kusukur anggaranana. Di kabupaten sareng di pusat ka desa oge tos seueur anggaranana keun bagian urang desa. Di desa jarang aya anggaranana nya, Pak. Sarana ibadah seperti madrasah, masjid di desa teh dukat desa dukat desa oge setiasanya Pak Dewan di desa mah ada kanggo masjid sarang kanggo madrasah teh aya anggaranana bantosan ibu Pak Dewan khusus dipundeui gitu nya. Mangga abdi di dieu ngajabat teh Pak DPK teh hoyong berbakti kepada masyarakat sebelah hoyong ngabantosan masyarakat. Masih erting panjang lebarna mungkin ku Pak Dewan bade dibeberkeun apa artinya reses ke Pak Dewan anu nerangkeun reses mah pilihnya lepat tapi bagitunya nerangkeun reses teh gitu. Ari ngiring reses mah sering kan pilih lepat dipengkin Pak Dewan nyalira anu nerangkeun reses mah. Bising kering dicukupkan sakil wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.